sudah menepungken opat desa di Kabupatensi Anjur Rurup guee kemis Nu Anyar kaliwat eta sasakkte Rurup baluka hente kuat nahan bberarat kendaraan ballukar eta kejadian teh warga kapaksa kuduyorang lelampahan 50km pikir ngajugjukaa Sejen ngaliwatan Jalan anu Sejena kaos gitutu kayaan Trik Tenngki kalawan nomor Polisi F808845SS, Anu ngangkut Cai bersih reribuan letter, anu tiporos ballukar sasak anu nepungken opata Rogrug. Poek Kemis Bas sore tekajadian Apete karena dapat nalika trik Tenngki Cai ke ngalalar rek ngajug juga desa Suekaratu. Sanajan ges di pepelingan keluarga sangkan tengah kaeta jamatan, tapi si supir maksa ngalalar eta sesak anu nepungken desa Bang Bayang, desa Sukaratu, desa Cikancana, jeng desa Cinta kecamatan Gekbrong, Kabupaten Cianjur. keluarga lianti tekuat nahan berat kendaraan eta sasakte ge umuran diwangun kira tilu pul tahun ka tukang baluka reta kejadian teh warga Kaaksakuduyorang Ja Sejen anu anggang 60-an kilo piken ngajug juga desa Sejena memang di jembatan ini memang sudah rapuh atau gimana konisi udah lama enggak ada 30 itu dari 90 30 tahun Kang, uh, memang ini biasa dilalui dengan kendaraan berat ini? Iya. Antar pasir, kayu. Setiap hari itu? Iya, ada setiap kadar, kadang setiap hari. Hadena dinyatakan kejadian tetaya korban jiwa atau anu tatu. Supirna bisa menyelamatkan diri lantaran hulu truk cengkat karena tungtung sasak. Heri Setiawan, Bandung TV.